然后自己在里面收拾呀，什么的，身体也挺好看的。每天里面的，喝了喝了的，我们就进去了，那里啊，吃了的也挺好，喝了的喝了，身体也挺好。我吃了的我慢慢的忙，不过我吃，我不好说，说这个身体我把里面的身体呢，我慢慢就忘了，里面我吃了。فإن الأمور كلها بيد الله يقضي فيها ما يشاء ويفعل ما يريد وما يجتمع اثنان وما يفترقان إلا بقضاء وقدر وكتاب من الله قد سبق. Keluarga besar pengantin, istri, sarang keluarga besar pengantin pamegat anu sanesa saha Iwati pun adi. Pimpinan pesantren Sukamana, sarang keluarga besar pesantren Sukamana, sesepuh pesantren Wihwul, oge ketua MUI sekaligus ketua PCNU Kota Tasikmalaya, orang kuat pamili kabupaten MUI Simkuring, ke PCNU Pak Atam di kota diborong punya lira. Ketua MUI na sareng ketua PCNU na Kiai Haji Ate Musodik di Cilendek anu karesan rawuh hadir dina kesempatan ieu. Hadirin hadirat anu rawuh hadir, wabil khusus nu paling istimewa panganten Rifah Rustam Hazim Fuadi sareng Neng Neni Nuraini anu kuwa dipikanya dipikadede. Nedawidi kasadayana Simkuring ngobrol sareng panganten. Margi tausiahna ka panganten anu sanes panganten mamareungpeun wae. Rifah sareng Neni, alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, hidup dina saat ieu kenging anugerah Allah anu teu kinten ageungna. Hidup duaan dipaparin jalan kanggo menempuh hidup ngalaksanakeun kebutuhan biologis manusia anu sesuai sareng panduan syariat, panduan Allah sareng Rasulna. Eta hal anu ayeuna keneh dugi ka iraha wae ku hidep kedah disyukuri. Mung hidep duaan moal tiasa syukur, upami henteu meyakini bahwa ieu kesuksesan, ieu kanikmatan teh ngankur sumping ti Allah Subhanahu wa taala. Salama hidup ngangken bahwa hidup gaduh kekuatan, bahwa hidup gaduh kehebatan, pikeun meraih kesuksesan, hamok hidup matiasa syukur ka Allah. Margi hidup bakal ngemut
kangonaon syukur ka Allah dak kuring mah kenging neni soteh karana kehebatan kuring dak kuring mah kenging ripa soteh karana kehebatan kuring. Selama hidup itu moal tiasa syukur ka Allah kumargi sakitu maka tanamkeun dina diri hidup duaan bahwa ieu anugerah anu ageung teh semata-mata pamaparin Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Nikmat naon wae, kasuksesan naon wae anu aya di aranjeun fa min Allah, ti Allah. Kumargi sakitu maka para ulama mensyaratkan dina syukur teh kedah zikrul mun'im, menyadari kehadiran sang pemberi nikmat dina nikmat urang, menyadari kehadiran Allah dina nikmat urang. Anjeuna oge parantos negaskeun bahwa pernikahan hidup duaan sanes hasil kehebatan hidup. Anjeuna parantos negaskeun wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Di antara tanda-tanda anu nuduhkeun keagungan Allah, kakawasaan Allah, bahwasanya anjeuna nyiptakeun pasangan keur aranjeun nu sajenis jeung aranjeun. Nyiptakeun pasangan ripa sebagai manusia anu sajenis sareng ripa nyaeta neni sebagai manusia. Min anfusikum. Janten anjeuna parantos negaskeun bahwa ripa parantos diciptakeun tibeh dituning beh dituning kanggo neni. Neni oge parantos diciptakeun ku anjeunanana tibeh dituning beh dituning ge kanggo ripa. Khalaqalakum min anfusikum azwaja. Anjeuna parantos nyiptakeun pasangan keur hideung. Upami anjeuna teu maparin pasangan sok sanaos ripa ganteng pinter hebat beunghar sakumaha wae oge teu dipaparin pasangan bojo mah moal gaduh. Hidup gaduh pasangan neni teh karena memang Allah parantos nyiptakeun neni sebagai pasangan hidup. Salajengna anjeuna nyebatkeun litas kunu ilaiha. Uwa ngaraos bahasa wahwa olaklam dinalitas kunu etete ngalesanan kana min anfusiku. Pasangan hidup teh sajenis, nuku ayana sejenis maka hikmahna bakal aya sakinah, aya ketenangan. At-tajanus yurisus sakinah. Ayana kesamaan jenis teh nimbulkeun ketenangan. Cobi upami Allah nyiptakeun lalaki na bangsa jelema, awewe na bangsa muning, sigana moal aya sakinah dina tempat tidurna ge. Sieun ka kenor heh. Atanapi henteu sajenis. Ayana sakinah ku ayana tajanus. Kumargi sakitu selama hidup berkeluarga kedah milarian persamaan-persamaan, ulah memperbanyak perbedaan-perbedaan supaya aya sakinah. Ayat eta ngisarahan bahwa tajanus yurisus sakinah. Ayana kesamaan itu menimbulkan ketenangan. Urang ge upami calik ngareneng sareng anu teu wawuh jeung urang luar negeri henteu aya ketenangan da teu pati wawuh. Jeung sa Indonesia rada aya tenang, jeung sapipir mah komo beuki tenang da seueur tajanusna, seueur kesamaan-kesamaanna. Alhamdulillah antawis hidup duaan Allah maparin tajanus
hidup duaan sami-sami santri, bahkan hidup duaan sami-sami santri sukamana. Ku ayana sakokocoran pasti seueur pembentukan-pembentukan karakter secara umum anu biasa mempertemukan kesenjangan hidup, mempersempit jarak hidup anu tadina tebih mungkin janten tiasa caket, ku saling mengenal hidup tiasa langkung mengatasi masalah-masalah anu mungkin sarang pasti terjadi salagi hirup ngabangun keluarga. Salajengna Allah wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah, mengklaim bahwa mawaddah rasa cinta, rahmah kasih, cinta kasih dianjeunanna sanes kenging milarian urang. Ja'ala Allah ngajantengkeun bainakum antara aranjeun mawaddatan warahmah, cinta sareng kasih. Cinta kasih eta pamaparin Allah. Saur ieu ge teu tiasa, cinta teh sanes parabola, sanes kitu. Teu tiasa. Disetel ka mana-mana. Istuning pamaparin Allah Subhanahu wa taala. Allah ngadawuhkeun bahwa mawaddah sareng rahmah teh adalah ja'lu ti anjeunanna. Sanes kenging milarian riba, sanes kenging milarian neni, tapi Allah maparin rahmah, mapawin marat mawaddah sareng rahmah ka hidup duaan. Anu eta teh ngarupikeun anugrah. Kumargi anugrah sareng nikmat wajib ku hidup dipelihara. Mawaddah sareng rahmah eta wajib ku hidup dipelihara. Upayakeun sing tetep lestari. Ulah cara artis eta akadna di deukeut Ka'bah balik ka Indonesia cerai ya gitu. Kumari sakitu maka tanamkeun dina hati masing-masing bahwa pasangan masing-masing teh sanes pilihan urang. Kuneni tanamkeun bahwa ripa sanes pilihan neni. Kuripa tanamkeun bahwa neni oge sanes pilihan ripa. Tapi masing-masing adalah pilihan Allah kanggo urang. Neni adalah pilihan Allah kanggo ripa, ripa adalah pilihan Allah kanggo reni. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Maka nalahumul khiyarah. Pangeran anjeun nyiptakeun naon wae nu dikeresakeun ku anjeunanna wa yakhtar. Anjeunna anu nangtukeun pilihan. Maka nalahumul khiyarah. Manusia sama sekali teu boga pilihan. Namun manusia ngarasa nangtukeun dirina subhanallahi wa ta'ala amma yusyrikun. Maha suci Allah, maha luhur Allah tina kamusyrikan. Ngarasa jelema jadi pangeran leutik meunang kitu. Hal eta sangat penting kanggo modal hidup hirup rumah tangga. Margi upami ripa ngarasakeun neni sebagai pilihan ripa. Nya kitu deui sawangsuna. Dina hirup rumah tangga moal bungah wae, moal pikarudeuteun wae. Tapi pasti aya pikabungaheun, aya pikarudeuteun. Lamun hidup ngarasa pasangan pilihan hidup, tatkala bungah bakal sombong. Tuh pilihan urang teh. Sombong matak nyeri, tatkala batur temuji. Cek batur, pirage kitu. Nyeri hate. Tatkala bojo atana picaro ge pirudeuteun ngarasa pilihan urang bakal hanyakal, hanyakal milih si ieu padahal aya lalaki nu leuwih anu hoyongeun, padahal aya awewe nu hoyong, bakal hanyakal. Tapi upami hidup nganggap bahwa masing-masing adalah pilihan Allah, hidup bakal aya antara sabar sareng syukur, antara syukur sareng sabar. Upami ningali bojo pikabingaheun ka Allah, nuhun Gusti maparin pasangan ka abdi ieu.
Upami pikarudeukeun, nampi Gusti, abdi mah tiasa menghindar tina pilihan Gusti. Abdi kedah menghadapi sesuai sareng konsep-konsep anu dipaparinkeun ku Gusti. Maka hidup bakal tiasa sabar sareng syukur. Dina sarah hikam disebatkeun bahwa sagala karudetan-karudetan timbul tina karana merasa bahwa urang milih, bahwa urang nantukeun diri pribadi. Eta kadituna bakal nimbulkeun kasombongan sareng kaputusasaan atawa kaaralan. Salajengna dina ngawangun hirup rumah tangga sakumaha anu ku Allah didawuhkeun bahwa hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Bojo seperti pakaian keur aranjeun, aranjeun ge seperti pakaian kanggo bojo. Kedah saling melindungi, saling menutupi, nutupan kacacadan, kemudian nyimutan tatkala tiris, seueur fungsi-fungsi pakaian. Hal eta ku hidup kedah dikembangkeun, kemudian kedah dirasakeun sebagai anugerah. Pikeun ubar puruk tatkala aya karudetan. Tatkala aya karudetan saur Allah, wala tansawul fadla bainakum. Ulah sok mepohokeun anugerah anu terjadi di antara hidup. Keur teresep ka bojo kade sing emut kana kasayanana. Keur sebel ka salaki sing emut kana kasayanana. Siripikanya, siripikadede, kudu saling memaklumi. Upami henteu saling memaklumi, henteu saling memaafkan, aya kana masalah kakaliruan-kaliruan, maka hidup bakal saling nyilakakeun di dunia sareng di akhirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyebatkeun misalna waktu samagaha anjeuna ngarawel sesuatu, kemudian nolak sesuatu. Kunaon Rasul? Rasul siga nu ngarawel sesuatu. Saur Rasul, aya anggur ti surga diperlihatkeun ka simkuring, dirawel ku simkuring, mun katewak mah diparabkeun ka sadunya, moal moal lapar-lapar cenah sadunya. Kemudian kuring ningali kana neraka, ternyata kalolobaan penduduk neraka teh awewe. Kunaon saur para sahabat? Saur Rasulullah, bikufrihinna. Kusabab kufur. Kek kufur kumaha Rasul, yakfurnal asir wa yakfurnal ihsan. Saur Rasulullah, mengingkari kana kahadean salaki. Eta idza ahsanta ila ihdahunna ad-dahra kullah summa ra'at minkum syai'an qalat ma ra'aitu minka khairan qat. Awalnya masuk kitu cenah kitu. Lamun anjeun berbuat baik ka salah sahiji awe sepanjang masa, tuluy dina suatu waktu anjeun ngalakukeun sesuatu nutupi ngaleuleuhkeun manehna, pokna teh asa eubeuh kahadean ti baheula teh cenah anjeun mah. Eta diantawis karakter anu ku salaki lain dimanfaatkeun keur kaawonan, tapi kudu disadari ku salaki lamunnya ah ka pamajikan maklumi jeung hampura. Tatkala urang berbuat baik sarira ieu asa tara nyebut-nyebut kaalusan, tapi aya we anu teu sengaja oge pokna teh mah nikmat nyangangan. Tah upami urang henteu ngahampura sami sareng membuat istri urang jadi penduduk neraka.
gunakan kelebihan orang sebagai suami, pikeun ngahampura istri. Ar-rijal qawwamuna 'alan nisa'ah, manfaatkeun pikeun menyelamatkan istri, sanes pikeun nyejek istri. Saur ulama, man lam yasbir 'ala adza zaujatih fala yad'ianna annalahu fadlan 'alaiha. Jalma nu teu sabar ngandangan katengeunah ti bojona, tong ngaku manehna boga kelebihan di atas awewe. Lamun teu kaopan ku awewe berarti di imah teh aya awewe dua. Weh nya kitu. Nu itu pi omongan nu ieu sarua bawel. Tah jadi bawel. Upami ngangkeun gaduh kelebihan di atas istri, kudu aya kelebihan kesabaran. Itu. Hidup duaan kedah terang karena karakter-karakter umum. Boh neni mengenal karakter umum pamaget ripa oge kenal karena karakter umum istri, nyakitu deui sabada kenal karena karakter umum, karakter khusus masing-masing oge kedah dikenali supados saling memaklumi. Itu nupang abotna tugas caroge margi Rasul parantos ngawartosan bahwa karakter istri teh cenah bengkok wae. Khuliqat min dilain a'waj, diciptakeun tina iga anu bengkung. In zahabta tukimuhu kasartah, lamun ku anjeun sakaligus dilembekeun bisa pupus, bisa pecah. Tapi wa in taraktahu lam yazal a'waj, tapi lamun ku anjeun diantep terus wae bengkung. Fastausu bin nisa'i khaira, kade sing hati-hati menghadapi bojo. Wa ngaduakeun mudah-mudahan hidup salamina aya dina rahmat sareng ridho Allah Subhanahu wa taala, pernikahan hidup aya dina weparin kabarokah ku Allah Subhanahu wa taala. Rupina obrolan jiwa cekapkeun sakitu, mudah-mudahan aya manfaatna. Hadani wa iyyakum wa rahimakumullah, aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kirang langkungna, nah, ulah punten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.